Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, anak-anak solih, kumaha damang? Mugia urang sadayana dipaparin kasehatan. Alhamdulillah, dina dinten ieu arurang sadayana tiasa patepang deui dina pangajaran basa Sunda. Dinten ieu arurang sadaya bade diajar ngeunaan mikawanoh istilah tempat. Tah, anak-anak soleh, bugina gaduh wacana. Supados langkung jelas, yuk urang tinggal babarengan videona. Kota nyaeta daerah padumukan anu diwangun ku gedong bumi anu mangrupikeun satuan padumukan tina sababaraha lapisan masyarakat. Kampung, kelompok imah anu mangrupikeun bagian tina kota, biasana diingan ku jalma-jalma berpenghasilan rendah. Taman, kebon dipelak ku sababaraha rupa kembang. Pang, tempat atanapit lahan lega. Gunung, bukit anu gede pisan sareng luhur, biasana jangkungna langkung di 600 meter. Tah, eta barudaknya ngeunaan mikawanoh istilah tempat. Ayeuna urang diajar nyusun kecap jadi kalimah. Contohna, sapeda, mardani, boga, mini. Tah, urang susunnya nyaeta nu benerna mardani, boga, sapeda, mini. Ayeuna coba peku hideup susun kalimah anu bener halaman 79 di. Nah, mung sakitu we nya diajar Sunda ayeuna ditutup ku doa alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.